kembali dina Quran anu dijujuk kanggo saum teh la'allakum tattaqun. Pantos aya ikhtiar upaya kumaha sangka takwa anu jadi udagan biasa diraih. Di aya jalan liwati kedah nyontok ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, mutaba'ah ka mantena hakosna nuturkeun lapsak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dina katerangan Nabi teh ahsyakum wa atqakum lillah. Kaula teh jalma nu paling sieun, paling takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun aya jalmi takwa moal ngakungan Nabi, aya jalmi sieun ku Allah Subhanahu wa taala moal ngakungan Nabi. Ahsyakum wa atqakum lillah. Eta teh dijawab sareng para sahabat. Katana dibanding sanuran ayeuna. Ngan memang Quran diabadikeun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wa yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak mengingat Allah. Dan contoh anu loyok ya, sahat di Rasul dalina ma mungkin katakwaan biasa diraih jalanna beda, jalanna teu sapertos Rasul. Upami diraih mah pola bami kepungkur enak yang masih ayat sepaling nama anu ngadama jahitan tah nu ngajahit supaya benar kada nuturkeun pola. Apalah teh naon anu ku Rasul sallallahu alaihi wasallam dipidama baik ibadah, muamalah, manakah, jinayah. Jadi no khususna patrupi ieu moal aya nu ngapungan Rasul. Ko di Rasul sadayana aya ibadah Rasul kumaha, lajeng muamalah Rasul. Contoh muamalah Rasul anu gampil di mana seueur jalmi anu berusaha minimal ngenjarikeun ka dituna rencana ngabunuh Nabi. Pangku Nabi diperlakukeun ana kumaha? Teu aya nu sebatna teh balas dendam teh aya. Malihan sadayana ku Nabi SAW di mana nama dibebaskan, la tasrib ba'yaum. Hari ini tidak ada ya pemena mana balas ya balas dendam. Daya poye nawan sieta baheula anu tah daya di Nabi. Tiger kaluar aya hadis al muslimu man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Hiji muslim teh nu hakiki di mana muslim saja selamat dina gangguan ucapan jeung tindakanana. Jadi ucapanana dengan nyarikeun, tindakanna kitu deui. Nah, mamagina aya batasan. Jika Nabi masankeun tatangga. Dinungka dina bahasa ayeuna mah dipentingkeun seolah-olah tatangga teh bakal narima waris. Bakat dianggap naon penting tetangga diperhatikan. Dan dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam oge naon aya
Misalnya payuh si jaro palayu di jaro nyin keadaan kadatangan ulah nganyarikeun tatangga. Nah pandina hirup mah ayeuna nepokok mah pang payuna kitu jeung kieu teh jeung saha tatangga. Oga dulur bageun ngan jauh bisa nulungan ya. Ayah naon jeung katangan nu deukeut nu ada. Anu jauh mah nya bati hayang we bah kitu. Ta Rasulullah SAW dina saum jadi pikeun dugi kana takwa teh kada aya amalan dina ieu masih kana aya jami ayeuna teh malihan tos dikepungkur penting nama urang teu bageun nah papan amal hade teh supaya jadi bageun aya sebagian mah teu beramal deui kan jadi kitu pangkasuan. Jadi kudu eling ka Allah Subhanahu wa taala. Salat teh pikeun eling, tah geus eling mah. Padahal kudu salat deui. Justru nanti salat jadi teu eling deui. Nah, eta nam aya thariqah. Thariqah nu mana anu salamat bakal nyalametkeun thariqatul Muhammadiyah. Maksud nama jalan anu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah disebutna Muhammadiyah itu mali anu nuturkeun tapak wacak Nabi Muhammad gitu. Pangna sebat Muhammadiyah aya oge hayong disebutna Aisyah nuturkeun Aisyah tapi terkedah jadi Khadijah. Cahaya ada menentukan penasaran di Khadijah. Taman Rasul dina saum nu kahiji tabiin itu mempersiapkan dan memastikan diri pada malam hari untuk saum esok harinya. Jadi di wangi nakane pada saum wajib makanan disiapkan. Biasa tidak ada. Saum sunat biasa jam 8 jam 2 jam 2 puasa biasa. Jam 7 8 jam 8 bebas. Nang tukeun niat siang-siang sunat mah biasa. Jika ke sunat mah ngabatalkeun ge meunang. Pas nyak namu pribumi nyiapkeun tuang kesepisan. Jeung sakitu lamina hoyong aya atuh. Batal we. Dosa teh. Jadi saum surat mana niat ngadadak mangga batal oge mangga bujeng-bujeng di tengah dinten awal dikeun ka sabaraha sajam deui kabuka batal teu dosa. Jeung teu kedah di naon di kodok sunat maka manya nu kodok sunat pan wajib bae teu tamat pan aya ibu mah ditumpuk we tuluy pan nya tahun ieu 7 tahun ieu 7 we mana kali 7 tahun tuh pan 90 poe teka satahun pas modal jadi nya kayak ibu lah naon pamigaduh kodoana dituntut nama gina nya paling susah ngodoan aya we alasan maka kodok ngodoan mah biasa dibatalkeun pamigaduh misalkan ayeuna ngodoan daripada pamigaduh udur misalkan setelah sehat ngodoan tah teu bisa kodok mah dibatalkeun batal kitu wae teh kene kodok tapi mun saum sunat mah mangga. Tah kedua sahur makan sebelum fajar sebagai persiapan melaksanakan saum pada siang harinya. Orang pan namanya sahur dipaetah sahur barokah. Tasaharu baina bisahuri barokah. Jadi
sahur teh tuang sahur teh barokah. Naon aya barokah di dinya da teh sakade jam 4 malas sahur. Nya naon lilireng maneh hese Pak. Geus mulia klub deui kan. Beunta klub deui kan gitu. Jadi we tah geus liwat subuh ngeuleung we. Nah nya aya setan di nya gempangna naon? Aya barokah teh memang teu sederhana. Gitu. Kumaha namun teh sahur sah saumna teh dosa ngan teu meunang barokah. Sanamun hayang nikmat tuangna pan aya buka bersama, aya sahur bersama, aya buka bersama, aya sahur bersama atau sama-sama sahur. Itu makan masing-masing. Taksi kuring ada konsep 3 pungkur mun hoyong nikmat naon tuang ge kadah berjamaah. Sok buat kama nikmat teh perkara. Lamun nyalira ngalimat kitu masalah. Apa takut buat kama asian beakeun gitu. Oh ari nyalira mah tenang we kan. Cepat yakin. Imsak dia menahan diri dari makan minum dan bersenggama sejak terbit fajar subuh hingga terbenam matahari. Tak imsak saya itu nama namanya pengadaan subuh kan di Nusanes mah saya dia minimal 3 menit kata minimal. Nah aneh hari adaan subuh langsung dipayun hari maghrib telat-telat pasien dia padahal kudu paheula maghrib dibalik pan aya nah cenah ada cenah wae tepat lewat di rumah nih sia oke mah ada sama koper sama koper lah di rumah nih lewat sama koper lah tak anu adan kumaha nya mangga bade ngabatalan heula ulah nah ulah seueur deui Pasti dina mau diulang gitu batasan. Logat deh mana panatna berapa menit Ustaz? Anu mana Kemenak? Di MUI Ustaz. Nya MUI teman-teman dianggap. Sebab dia Kota Bandung Jawa Barat, Kemenak Jawa Barat netepkeun buka teh sampai di 5 menit betul teh. Mun maghrib teh genep. Nah, eta teh dia mereka di Pariau ternyata kebijakan Jawa Barat teh. Da Indonesia mah sami jeung urang kan gila. Kemenak misalkan Jakarta pokok Bandung jadi sabaraha sabi jeung urang. Ternyata Kemenak Jawa Barat ngakopina. Kapan teh aya zaman tahun kamari ribut panasaran dibuka data ternyata Kemenak pusat sami jeung urang. Jadi Kemenak Jawa Barat khusus aya naon kan bikin ka pertarosa teh jamaah ada apa dengan Kemenak Jawa Barat nah bisa ngarobah itu namaan. Jadi insyaallah pan kieu ari data itu pan Kemenak aya kapungkur BHR kita yang namanya Badan Hisab dan Ruqyah di Pajeman. Perman urang we anu persis anu pemena subuh eta ya subuh langsung awal akhirnya maghrib akhir bener mesti balik subuh ada akhir gitu maghrib awal cocok dengan saum aja Itu berapa menit teh? Tanya dan Robi nah tuh jadi mungkin tolak ini nyan orangnya amonal no di Persis da urang mahnya masih Persis terus nama Allah insyaallah ngan jam kedah laras itu bisi ada ternyata jamnya gancang 5 menit eta mah nya jamna kedah laras itu saiki kitu mah naon anu boga ulam kali itu tak hati-hati we bisi
maghrib gitu masalah nama. Siol ada ya gitu. Yang buka ribut gitu. Tapi sebenarnya nama lamun tas buka lepat lah. Kata nam teh kayak mah eta mitas. Ya, mata kudu nganuhunkeun kana sahadat teh. Nganuhunkeun. Nah, itu mah dosa. Nah, iftar berbuka dari sahur dengan makan dan minum apabila telah tiba waktu maghrib. Jadi bahasa lagi takbirul fitri mempercepat buka gagancangan. Jadi ulah dikekeun. Mau memang harus orang iftar teh buka. Jadi kan takjil buka teh ingat takjil mana jadi kolak kan. Takjil naon bala-bala. Takjil naon buka di dia ya kadang dicomot. Ada dari situ tadi usul mah ngaditen aya dicomot. Mata temenang dicomot mangasa nok. PKC gitu ke senok. Senokan dengan kuhan. Dan memang darah dia ukur, emut masih buat darah nyadikin kejamatan opat kali itu ayam comot emut tahun 80 pas sarapan sama nok di darah jatah jabatan opat ini kerjaan wat saja sarapan lah sok teh comot sanawan sambil ngabulang kan sarapan nukieu kan nyawa kapanu memang wilayah ini dari sana sudah ada kapal itu tadi aja ke ayat tadarus saya mana tadarus jadi mereka mana pokok jadi sahur di akhir ke buka di awal ke dia mah cocok jeung kahayang ngluyuk jeung nafsu ya sahur di akhir ke segitu menit teh kayak tuh ayeuna buka mata sebaik sok saya ngadugikeun memang buka sebuah menit teh nyepeng gelas meunang teh mah cepeng we nungguan adan jadi gelas cepeng mangkok pikirkeun mangga begitu adan mata keuheul kana hareusi adan teh cepeng we. Nah, tadarus membaca dan memahami mendalami Al-Qur'an ieu sanes sekedar maca. Dirosah teh pamieu mah darosa ya rusu. Dirosatan upami ibu-ibu ngarenos ulek dina naon. Nah, coet. Jadi madrasah teh tepat memperdalam, mendalami itu sama. Mata tadarusna lain sekadar maca tapi mendalami. Baca saya pendalaman anak gitu. Bang teh maca we ukur tapi kan lumayan. Ya, maca ukur. Malah sok aya hayang tamat teh tadarusnya. Teh tamat wae. Nah, tadarus itu membaca dan mendalami Al-Qur'an. Jadi ke sebagian tadarus aya ke anu naon sifatna nya ieu mah teh mendalami teh dan kedah dalam wae tapi kan berusaha memahami lebih jauh itu mendalami kanggo naon untuk diamalkan ulah dibaca tapi maca ukur bae tengah hati nu dibaca ngan kieu punten we umat Islam tengah hati si Quran asal maca Quran nu ngapot ngaditen dijamin moal pindah agama sakit itu tengah hati ngomong hati pasti tengah hati wae moal namanya ya secara fitrah Quran teh bahasa diri komunikasi hamba yang Allah Subhanahu wa taala makhluk sakali abid sareng ma'budna kalebet salat Pak nyawe kieu salat pan Allahu akbar setiap pergerakan apa itu kan nyambungkan diri sang Allah Subhanahu wa taala. Di tadarus teh di nama urang mah sok hayang tamat wae.
sasasi 30 juz film tamat otak bahkan canggah tamat. Nah, salajengna aya qiyamu Ramadan sabat tarawih nanti pada diingatkeun. Saya memberi makan untuk berbuka. Ya masihan tuang kanggo buka pahalana teh. Pahala sampai sangat sawu mata ke puasa teh. Masihan we. Nyapeut we. Naon menang pahala puasa teh keur sawu. Masihan tuang, aya teh sawu mana dicanak deui pante cios. Aya berbuka ada sakumaha nya relatif mangga aya kaum buka ukur, aya jeung tua beureuta mangga bebas kan itu. Jadi tangtoskeun takarana sakumaha teh. Nah, 5 itikaf 10 hari terakhir Ramadan. Nah, 10 hari terakhir Ramadan aya itikaf. Ya, anu gaduh kawasan waktos. Nah, itikaf di masjid 10 dinten. Ngan lebetna tinggawitan subuh. Ya, subuh ngawitan istirahat. Misalkan kaping 2 hiji. Tah subuh na sanes malemna tapi subuhna. Subuh 2 hiji. Misalkan jika kaping 30 ngan ayeuna mah 28 dinten. Jadi we di 2 hiji kan hasil goreng mah pamadegan mong di sanes putusan. Data tersidangkeun di dalam kesempatan minimal di TPD kaca. Ayeuna teu ngawitan 20 anu di 2 hiji. Mending asul awas ya 10 terakhir. Pokoknya mau pamit 28 di 20, pamit 30 di 2 hiji begitu ngetana. Nah, ai asul awas teh 10 hari pertama hiji sampai 10. 10 hari kedua 11 sampai 20. 10 hari ketiga nah 21 sampai 30. Ngan ayeuna 28. Sana tebade 10 ngan salapan ayeuna. Tak 10 hari terakhir kan ngan jumlahna salapan. Karena salapannya pamit 30, pamit 28, 2 salapan. Jadi ada itikaf. Sanu daftar kan aja. Ya itikaf menghidupkan Lailatul Qadar. Jadi syadda min jarahu wa ahya lailahu kalbat oge ay qadha ahlahu. Rasul itu membacana ma'amayina 10 hari terakhir teh laras-laras ibadahna menghidupkan malamnya terus membangunkan keluarganya. 7 meningkatkan sedekah. Tadi anu janten catat Rasul teh jaminan dermawan. Rasul teh jaminan bager berehan maksudna mah. Di bulan Ramadan tambih berehan deui. Jadi Rasul teh dermawan, bulan Ramadan lebih dermawan. Rasul ayo urang mah kenapa di bulan Ramadan penting. Ramadan bager, beres Ramadan. Nah, kembali ke fikah. Kembali ke fikah. Memang itu teh kembali mereka sekali katakan jadi pakana, tapi kalau dianggap Ramadan numpul. Apa mudah apa yudhonifu limayasa Allah melipat gandakan bagi orang yang dia kehendaki setiap waktu setiap saat. Sanes Ramadan numpul. Umat di orang mah anu dugina teh Ramadan mah dilipat gandakan seolah-olah di luar Ramadan teu. Kan aya 4 hiji kali 7 kali 100 kan gitu kan 700 tah dina ayat nu sanes aya di dom ipu lima jasa at apa mudo apa iraha we nya tadi teh jadi bageuna teh Ramadan numpul sok
ayeuna mapan Ramadan sok ka masjid teh. Naon nyiapkeun naon? Tuangna teh Ramadan. Teu beres Ramadan. Nah, ulang mah di masjid. Nah, dapat berdoa pada saat saum kieu tingawitan saum subuh dayeuna dikeun ka magrib tah. Ieu teh kalebet dakwatu maturatu. Waktu di mana orang anu amal ditolak ku Allah. Badai nujunya di tempatnya dia saum bade. Badai saum wajib tapi sunah. Karena pagi sapa kan musafir dan bakal dijabah doa teh. Nu saum sepuh ka pala putrana. Itu ke masaum sapa tuh kolot ka budak tuh di tulanana aya. Ya, tiluanana aya. Anu sapa tuh mah aya supir. Supir mah sapa dulu ya. Nah, jadi saat berdoa pada saat saum dimaksimalkan, dioptimalkan, dimanfaatkan. Dan menjaga hal-hal yang membatalkan saum di luhur teh. Dina imsak eta pokok tetuan teuleut oge HSI. Tapi 10 menjaga hal-hal yang mengurangi nilai saum. Yang beda gitu, aya hadis. Aya piamkeun tahanah. Nah ini shaimun kaulah ke puasa. Jadi maksudnya nahan amarah ke puasa. Tapi ulah kayaknya sawal pengajian. Ulah gitu. Nah, aya apa ke saum doa ambak mereka tidak ke saum itu kamu teu saum ambak. Tanya jagi eta atana pilihan jangan anggota badan lainnya kalebet ropas gitu. Allah gua ropas kata di tepihan. Ieu teh saumna masalah ngan nilai saum tiasa kaganggu. Upami nu ieu teu dijagi anu 10 menjaga hal yang mengurangi nilai saum dari lisan dan anggota badan lainnya. Nah, janten ngamalkeun ibadah anu sadayana di bulan Ramadan dengan alasan imanan wa ihtisaban. Iman sidqon bima jabi Rasul, membenarkan semua yang dibuat Rasul. Ihtisab talaban lil ajri, mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala, yang disertai dengan ihsan, keyakinan diri bahwa gerak-geriknya senantiasa dalam pengawasannya. Nah, kieu ihsan teh nu disebut nalika Rasul ditaras mal ihsan, Rasul ngawala anta budallah kanaka taroh. Fa illam takun taroh fa innahu yaro. Kau ibadah seolah-olah melihat Allah. Jika kau tidak bisa melihat Allah, yakinilah Allah senantiasa mengawasimu. Jadi amal urang teh perasaan yang memang kada aya tumbuhnya dina diri. Salamina sadar Allah teh mengawasi. Muncul nih sunama Allah teh nyarahkeun ka mana. Masuk aya jami anu sok berubah tingkah tumali asrata naon wilayah ini diawasi CCTV. Tetapi di bumi sami dipasang CCTV kan itu. Mata pertarosan mau di bumi masang CCTV kan usaha. Sok di bumi masang CCTV kan usaha. Kan tamu sadinten tamu sabaraha bolak-balik ke salaki kan ayat ini. Ditukar pemajikan ayatnya. Nah, semua ayatnya bapak wae ayat itu. Kesana pas CCTV itu lain ke batu seperti ke membuka iman. Sok memang sering keluar di bumi saha. Kalau di bumi bukan asup ke iman. Kan beli itu
Matak lain ke batur kata CCTV. Tapi ayah kabar jamaah haji 17 nya sangat nama gitu non kapiuhan ya kapan kusina di CCTV kan. Jadi naon jantung teh irama jantung teh normal. Jadi irama teh sampai proses kagetnya segitu tah naik turun. Nah, itu tah. Jauh tiba-tiba rasa rata gitu. Pasti kapiuhan. Nah, ternyata irama jantung teh saya dipasang alat ieu teh mun dina listrik mah genset gitu. Di mana listrik pareup hubung genset. Nah, itu alat ieu teh di mana fungsi dia langsung otomatis ngan eta jami teh ditagoseun parajisa ka mari teh pada malam teh dibuktian teh bika baksiun bagus genset di perusahaan. Jadi nalika dokter ngingatkeun nya mas kada ieu we kenapa gumujeng duh pegawai abdi aya di dieu nya abdi aya mah tuh. Jadi kan menganalisa di komputer kunaon teh terjadi naon pareup itu teh analisa. Tah jantung ge sami. Kan aya irama jantung teh sabarupi. Jadi jantung teh aya nya irama detak masuk teh. We kan pamen jantung, spes jantung tahun 2006 10 kahana pae tos aya 8 sub deui. Dia teh ahli jantung naon kalebet aya jantung anak. Jadi budak jantungna benten jeung dewasa. Aya dokter jantung anak, khusus. Dokter kaitan dengan irama jantung, dokter berkaitan dengan masang intervensi. Matak bagi ahli teh bagi naon? Bagi ilmu teh bagi nyaritikan itu. Semakin ahli teh. Sampai tukang kayu, pantas arena apa? Jika si abah panpahnya, kata yang ringkingnya uku akhirnya teh pantu. Ada teh balik itu. Nah dia semakin ahli akan semakin menyempit ilmu. Mau biasa, bagi ahli itu ngalagaan. Jadi ada tahu banyak tentang sedikit, tahu sedikit tentang banyak. Tahu sedikit tentang banyak, harusnya mau dokter mau umum. Tahu banyak tentang sedikit spesialis. Nah, catat CCTV yang kebatur tapi kamu orang. Tah hirup teh ku malaikat kasih catat mah emang dia rekam malaikat nama. Sanes bae tiap detik aya catatan anak. Jadi kan kieu pan urang teh jiwakna sosok emot. Poe anu jam sakitu, 3 jam sakitu aya di anu pan ka emot sapali. Ngan emot teh malengkap urang. Sok pakai nama tong lami teuing. Tadi disambut dikeunkan salat subuh. Ka emot sadayana teh. Ujung-ujung mengatakan jam. Aya paname diucapkeun silap deui. Ya silap deui diucapkeun. Jika ieu pan anu pikun. Nu pikun ya pan pohoan, tapi anu ditaros Pak tos sholat atos mungan taros tos sholat atos wae lohor taros sholat pada dasarnya atos asa gitu. Tapi aneh lamun tos doang jangan sana tuh taros doang mah asa namun sholat atos wae. Nah akan meningkatkan ketakwaan. Nah, sifat takwa akan melekat dan menjadi panduan dan hidupnya. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat kebaikan. Jadi muhsinun teh berbuat ihsan. Jadi ihsan mah amal teh didasari kunaon? Yang eta amal teh diperhatikeun, diawasi, bahasa nama disarankeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi kapunten disuna mah sarang teh bisa kita nyarangkeun ningalikeun. Tapi bade akad ka mana? Bade ka sarang. Tak sakasaran ka sawah
tadi ongkos kasyarat tapi di lawai saya ke Banten kan itu saya Banten nah saya itu 10 jam dan balik dari saya ke Banten kasyarat jadi tak perasaan diri itu terus jadi membuat ihsan mah aya jami teu aya jami sami ukuranna sanes jami ukuranna naon eta amal disakseni ku Allah Subhanahu wa taala dicatat ku malaikat itu nu ihsan mah walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid id yatalaqa mutalaqiyan an yamin wa an shimal qa'id ma yalfidu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun. Dan sungguh kami telah menciptakan manusia dan kami mengetahui apa yang membisikkan kepadanya oleh jiwanya dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat leher, yaitu ketika dua pencatat malaikat yang duduk sebelah kanan dan sebelah kirinya tiada terucap perkataan kecuali di sisinya ada penjaga malaikat yang siap mencatat. Di benten, nu diucapkan dicatat, nu dipidama dicatat. Jadi pamilih CCTV biasa dibuka iraha wae katenan amal urang. Padahal yang terang jam sakitu aya naon wae dibuka apa. Take amal urang anu salam hirup teh ku Allah tingalikeun Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma. Malaikat hasibah sok baca banyak catatan amal anjeun. Jadi nu apal ka urang teh lain batur tapi orang sorangan. Dengan demikian orang yang bertakwa itu selalu merasa dirinya dibersamai Allah dan dua malaikat pencatat amal. Ia akan berhati-hati dalam berucap dan bertindak karena sudah menjadi keyakinan dirinya bahwa ma'iya Rabbi wa malakaya, bersamaku Tuhanku dan dua malaikat pencatat amal. Jadi ngaraos diri teh naon? Ya, pamena nuju tiluan Allah kaopat, nuju limaan Allah anu kagenap, nuju duaan Allah katilu, pamena nuju nyadira hartosna Allah nu kadua. Tah pamena kitu salaresna teu kedah aya perasaan naon. Perasaan teh sepi kan salaresna mah mun apa yakin urang teh aya Allah situasi kumaha we kedasa. Ngan kumaha dina hate awan lain ieu wae aya setan anu dina diri teh setan matak anu ngawaas saha ngawaas hirup teh pusieun anu bakal anu lamun anu teh setan dikena kecap lauk ya ucapan lauk teh seandainya lamun mah tah teh di setan sok lamun wa datang tadi kumaha tuh saya lamun memang ku ayeuna urang teh bisa nyaksikan masa catatan tuhnya lamun setelah urang kabagean setelah jadi teh kabagean tetep jadi salah gitu. Jadi Nabi mengatakan fa'inna lauk bahwa lauk itu membukakan amal setan. Tadi mah coba lah maknya Rabbi wa malakaya aya di diri urang tiap saat tengah bakal benten. Seorang yang bertakwa senantiasa akan menghadirkan dan menghidupkan hati dengan melaksanakan seluruh perintah Allah SWT yang hukumnya wajib, di antaranya saum di bulan Ramadan dan amalan lainnya, serta memaksimalkan amalan sunat, meninggalkan semua perkara yang hukumnya haram, dan berusaha sungguh-sungguh menjauhi perkara makruh dan syubhat. Nah, untuk perkara yang mubah atau halal sekalipun tidak serta-merta asal meraihnya, akan tetapi senantiasa mempertimbangkan maslahat dan mafsadat serta manfaat dan madarat.
nya aya amalan mubah amalan teh. Contoh gapir nama main catur mubah. Main catur teh mubah. Tapi ternyata salat telat. Ngawitan mati mubah. Minimal jadi makruh. Komo tika teh salat nama kan jadi haram. Jadi dicatat teh tinu mubah teh sok lebat kana makruh kadituna haram. Nganu kan pan ada mubah ieu meunang. Nya aya jamaah Pak. Pengajian mah saja teu kuat teu. Nah, ada main catur mah tuh. Ketika jam 12 beuti bisa. Jam 12 oke. Beres di jam sabaraha teh disontet. Yang bager mah bager kana mah selama salat mun maghrib teh naon isya tuh ka pengajian mah teu deui ya pengajian laki pengajian 2 jam urang paling lami saja di Nusa ada pengajian 4 jam 5 jam jadi nah mau balik ke juga dalam ya coba ya kamari ngopi anu naon juru Quran sabaraha jam tah. Pas itu eta teh 2 jam terus ente. Malihat di daerah Majalengka teu kaena kan tahun 2000-an mah pengajian teh ngawitan teh paling siang jam 12 songi. Di ka subuh kan teh. Di ka subuh salasikeun ka jam 1 di ka subuh. Aya di jam 10 ngaji di jam 3 jam 4 di subuh jam 4. Naon dibahas sagara we dibahas. Cek kolot mah eta mah abam blam itu. Dapat we mah teu secara kemampuan. Langkung ti sajam mesti sangat malian eta mah aya 45 menit, aya 40 menit. Kekuatan jami kanggo naon? Kanggo pikeun. Ya, cekape nah misalkan katana pada taraweh nah taraweh sifat nage eta teh kultum ya kultum teh kultum anu pika hayang teh 7 menit ternyata 17 menit atuh kultus 7 menit kultum tadi kultus 7 menit nah leuwih 10 menit taraweh teh nya kumaha ge nu dipikaresep ku jamaah mah gitu. Cocok jeung jamaah imam teh gancang. Gancang beres. Atau heuh jamaah mah. Batu kan ya kan halusnya mau dilatih. Jadi persistennya saat salat teh lami-lami sok tapi aya pemenu lami eta teh teu sieun jamaah khusus jiga kieu Al-Sadrom di tahun 80-an khusus nya nama sakola warga nya jeung ka mana aja aya kalah keluarga khusus nah memang sawami sajus tapi teu umum sabaraha jami kawan naon emang nu tersusus itu tersiap ayeuna can siap mah wayah awe beujeung sajud sawang ieu mah 30 poe sajud we ngahulang jadi nya panggen ngasih situasi we kan jadi ulah beres salat teh kaduhung nah kaduhung ka udah an atiyata as-sa'idi wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yablughu abdu an yakuna minal muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bi hadarat lima bihil ba'su. Dari Atiyah as-Sa'idi dan dia termasuk dari salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, seorang hamba belum mencapai derajat takwa sehingga ia
meninggalkan sesuatu yang tiada halangan tetapi mubah boleh sebagai bentuk kehati-hatian sesuatu yang dilarang. Jadi jami anu hoyo kata Nabi sos ngawitan sifat mutakin, sifat takwa aya dina dirina. Anu mubah wae teu dapon mubah. Nyapan kitu punten. Amang ka mana ulin nah bebas mubah pan ulin. Tapi ulin tuluy kumaha? Pan jadi pagawean. Matak aya we kolot ka budak ngagawe teh ulin wae. Tapi nu saya mah kitu. Ulin wae gawe atuh. Karena malikeun gawe wae ulin atuh. Nah, kamera apa sih eta mah gawe wae ulin atuh. Lamun ulin wae gawe atuh eta mah naon? Gawe na ulin eta mah. Matak budak urang anu nganggur loba pagaweanna. Jadi saya sama melaporkan pegawai Pak Ulin, oke? An Abdillah bin Amrin qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi afdal qala kullu mahmumil qalbi saduqil lisan qala saduqul lisan na'rifu fama mahmumul qalbi qala huwa taqiyun naqiyun la isma bi wala bagya wala gilla wala hasad. Dari Abdullah bin Amr bin dia berkata, ditanyakan kepada Rasulullah SAW, manusia bagaimanakah yang paling mulia? Beliau menjawab, semua orang yang hatinya bersih dan lisan ucapannya benar. Mereka berkata, perkataannya yang benar telah kami ketahui. Lantas apakah maksud dari hati yang bersih? Beliau menjawab, hati yang bertakwa dan bersih, tidak ada kedurhakaan dan kelaliman padanya, serta kedengkian dan hasud. Jadi salah sawiyo jami ya mutakin teh. Naon? Jadi hati anu bersih teh, hati anu banglas. Teu aya gantak kakaitan. Yang saha wae kasawa ge proses. Bebas sampai nah, untuk sepuh mau baru Bang Timur lepas dina naon dengki jeung hasud. Jadi kasawe ge biasa we. Malahan aya anu maju segi naon ilmu atau harta atau naon saha anu maju atau di mana geus kitu dan ngawitan ieu dengki teh ica hasud. Padahal anu teu kenal pas kitu. Boga tetangga ya. Ngabangun bumi jauh terkena bekas bumi agak naon mobil terkena terus saya tiap nama terkena atau buktian ibu di rumah entah kumaha tak kudu nanti atau nah minimal di mana bumi tuh di anu tempat ke yang syahat anu kan gitu. Tapi yang terakhir la ismapi wala bagya wala gila wala hasada. Tidak ada kedurhakaan, kelaliman, serta kedengkian dan hasud. Ai gilun teh gilun mah biasa oge semacam unek-unek. Nah, jamin muntakin mah kana tos aya. Dina Qur'an ge pan aya wa nazana ma fi sudurihim min gil. Jadi ku Allah dicabut rasa naon iri hati dengkina leungit. Umar radhiyallahu pernah bertanya kepada Ubay radhiyallahu mengenai perihal takwa. Ubay balik bertanya, pernahkah kau berjalan di tempat yang berduri? Umar menjawab, ya pernah. Ubay bertanya, apa yang kau lakukan di jalan seperti itu? Nah, Umar menjawab, aku berjalan dengan cepat dan berhati-hati serta waspada. Ubay berkata, itulah takwa.
Ya, takwa begitu. Apa di Arab mah ubay, apa di orang ubay. Kemudian ke ayat Arab mah a i u ba bi bu daya bo makan gitu. Ayo eta beda teh. Arab jeung orang tadi. Orang Sunda mah langkung naon. Kan dia konsonan bahasa Indonesia kan a i u nya. Ya Sunda a i u e o 5. Sunda mah aya a i u e o e. Ah 7. Jadi 7. Nah, eta. Orang Arab mah lamun ko daya kan ko diu daya ko di kan romi daya romiu tah. Orang Sunda biasa aromiu biasa Arab mah biasa namina adur tetapi siko teh apa. Mata punten bisa tatah anu di Sunda mah so ahli bahasa mah tatah teh kabula kabale. Nah kabula kabale. Jadi biasa ngabetan kecap bahasa logat mana wae. Sebenarnya kedua rancangan di kawan Prancis bingungan. Kok ini orang Sunda tapi bahasa Prancisnya jauh lebih fasih dari orang Prancis gitu. Fasih teh. Dan teh langkung teh. Mata supaya kecap mun ada di Bandung sobat teh naon multi talenta. Nah, multi talenta teh cenah talentan bu. Nya talenta teh cenah talentan sama. Naon talentan teh naon wae bisa didinya. Nah, gitu multi talenta. Jadi kalian jadi ulah multi talentan. Nah, ini terakhir jadi punten tah. Tinggal nyai sampai sana sama waktu dibahas Al-Baqarah ya 2 dikali 5 ayat 177 Al-Imran tilu-tilu digerak gitu 5 insyaallah mana waktu bahas. Walhasil derajat takwa akan tercapai apabila setiap amal Ramadan didasari dengan ikhlas semata-mata karena Allah, mutaba'ah beramal sesuai tuntunan syariat, disertai khasyah rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan istiqdad di yaumil akhir, menyiapkan diri atau menyiapkan bekal untuk kehidupan akhirat. Jadi selaras nama ayeuna teh pikeun akhirat. Ngan ku setan sok disarengakeun rasa teh moal maot we. Asa bakal kieu we dulu. Nah, kuliah persiapan kanggo ke akhirat. Sana kau dapat beres. Sana aja dibereskeun. Wow.